Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala. Emut wae dongeng kepungkur aya salah sawios ulama di Cigonewa. Di dieu raka Mamadang pun uyut nyata Mamatahir gaduh sobat dalit jenengan teteh Mamadun. Mamadun putra Eyang Amin rakana Eyang Marjuki. Eyang Amina raka teh aya Mamadun mah rakana Eyang Sami Cijerah. Ah aya kaseneng sami sareng urang lamun di dieu Mamatahir kana sagalupa di antawisna manuk perkutut. Kurunyung teh cenah aya jalmi kadinya deuk naon nyata duka deuk nyium asahan cenah mayat deuk ngasah. Hayeuteun teh canak we ku Eyang Mamadun teh kalebet ka sasumpah. Nuju ngagiwing keneh nyepeng keneh asahan. Naros Mamadun teh pas manuk perkututna mah noh disada. Saur Mamadun ka jalmi nu bade namut asahan. Cing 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 euy teh dengekeun cenah kumaha tah manuk dewek sadana. Ari eta jelema teu apal kana manuk. Jeung teu bisa ngangeunahkeun meureun ka kana kangeunah batur. Tinggal Mamadang nya. Anjeuna saya jalan jalmi juga kitu ayeuna wisan cenah talus naon kaya gelo teh. Ya. Cek kadang teh hayang teh ateuh cenah aing kitu. Kabeuki dewek mah kitu. Bajeng teu seneng. Kabeuki we kadar di jalan ke tukerkeun jeung naon we kitu pasikeun ka batur. Tak ieu meureun teu bisa nyeun kangeunah ka batur kumapokna. Ah sami we cenah mah kang abdi manuk naon geun kumaha-kumaha pir kitu we sorana mah. Atuh panya langkahna kumaha ieu pir kitu we. Kadieu sia jejebar ku aing urang gesek sia kuasahan. Sowak ningal Mamadun molotot juga kitu poho kana maksud nyeun asahan kabur. Keur kabur kitu dibalik dong ku Mamadun nyingcet jeger teh eta asahan kana kelatan manuk perkutut. Potong runtuh teh kelatan teh beuki ngamuk ku Mamadun. Ah beres singkatna carios kurunyung lami ti lami duka sabaraha sasi duka sabaraha mingguan cerita aya jami. Maklum Mama Adun beunghar seueur kebona seueur sarangna seueur awina aya jami butuh keur pager priogi awi unyukan ka Mama Adun pas bade nyuhunkeun bade meser awi duka ti leuwih nyeri cenah mayat teh aceh aiteun teh cek eta saur Mama Adun teh kala euy cenah dengkeun latah manuk dewek kumaha meureun rada harti teu harti ge bisa api-api muji da keur aya pangabutuh pat pan urang ge boga pangabutuh ka Allah Taala lain. Muji we. Ah Mama Masya Allah ieu mah nu eta pangkatan merenah ngaleuwung kitu langkah ayeuna teu tijalikeuh mah kejeung nungtung kableg ceuli si lain euy cenah tah tak kumaha nu ieu dengekeun tanekeun wah dipuji kabeh beres saya cerita bingah atuh Mamadun teh ari teu tetas kitu teh tas kitu lami ti lami Mama cenah abdi teh itu periogi awi sabaraha leunyeur euy tiu leunyeur lah deuk sadapuran gupuk we ka nyata sabaraha pangaosna kajeung nanyakeun pangaos sagarupa bawa sabeutuhna sacukupna nuhun atuh giwing pancumpuat muji tah urang ge da teu harti ka jungjunan teh kahayang loba maksiat ngeureuyeuh ka Allah Taala atuh tadi saur pangarasa mang dina doa waj'al alsinatana fi madihi wa nusrati urang usahakeun hate urang lisan urang didamel muji ka jungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam butuh sabar dapuran sih merintah kitu dawuh Allah Taala teh sabar Gusti pangaosna maka jeung nanya sabar sakubuk kitu eta nu diharapkeun ku urang sadayana amin ya Allah ya Rabbah amin. Oke, ieu kembangan mudah-mudahan di samping sing aya dina karidoan Allah Taala, karidoan jungjunan alam beh dieuna sing janten. Karidoan karuhun-karuhun urang sadayana milu khusus anu linggih di ieu wengkon, di ieu mangkon mudah-mudahan barantena sing tamblok doa, karidoan kangge urang sadayana panangtuyungan kangge urang sadayana komodei lah siama pihak zaman dina ieu waktos anu keur meujihna urang priyogi kana panang tayungan marantana amin ya Allah ya Rabbal alamin hadanallah wa iyyakum ajmain akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'alim
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil ri'um sawadakar ma'a ahlil kut ri'um sawadakar Rabbi wafiq wa wafikum lima tartadi qawlan wafilan karama warzuqil kulla halalan daima wa khillaat kia ulama nuhdabil khairi wa nukfa kulla syar nuhdabil khairi wa nukfa kulla syar rabbana aslih lana wa'ki rabbi ridha minka uyun wakti anna rabbana kula duyun qabla antatiyana rusumanun anta akraman satar waghfiristur anta akraman satar wassalatullah man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin hilin nasi shifa wa ala lalil kirami surafa wa ala masabihil ghurar wa ala sabil masabihil ghurar Allah.